Bismillahirrahmanirrahim. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Abdi teh jalmi muslimin nuju aya dina jaman, bingung pikeun nyalametkeun kaimanan kaislaman. Hedat anu welas asih, hedat anu welas asih, mugi Gusti ngalenglangkeun kabingung umat muslimin. Ya Rabbana ya Karim, Ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Sanaos temantesan abdi kenging pertulungan, tapi Gusti kasipatan datanu tukang nulungan. Nun Gusti abdi sadaya nu kagungan sifat rohim, anu bager anu asih, pangsaen anu nulungan. Walaisana roju siwak padrik ilahi darok, qoblal fana wal halak, ya ummu dunya wadin. Jami seueur ngarantunkeun kana ajaran Pangeran, ngudag kana kadunyaan, harta banda jeung jabatan. Abdi henteu ngarep-ngarep kalian tidat Pangeran, mugi enggal ditepangkeun sareng karaton Pangeran. Meme ruksak alam dunya, karuksakan alam dunya, jeung karuksakan agama di dunya ku kadzaliman. Wa malana Rabbana siwaka ya hasbana, ya dal ula wal ghina, wa ya qawiyyu ya matin. As'al
ijabah panyuhunkeun abdi nedaka gamparan ku agungna nu taremen pangurusan nu nangtukeun ka undang-undang gamparan nu ngilangkeun paharaman anu nolak kadzaliman hingga lahir keadilan dina agama pangeran yuzilu lil munkarat yuqimu lis sholawat ya'muru bis shalihat muhibbu lis shalihin nu ngilangkeun pamungkaran nu ngadegeun kana salat marentah kamaslahatan anu cinta ka sholihin yuzihu kullal haram yaqharu kullat tigham ya'dilu bainal anam wa yu'minul khaifin nu ngilangkeun paharaman anu nolak kalacutan adil tengah-tengah umat nyalametkeun kanusieun Rabbi iskina ghaitha'am nafi' mubarak dawam yadumu fi kulli am ala marri sinin hujan teh jadi kias anu ngalambangkeun Gusti tukang ngarizkian nuku abdi diharepkeun nun Gusti mugi nurunkeun kana hujan saban taun manfaat sareng berkahna dina saban taun wa tawaffana muslimin nub'as minal aminin fi jumratis sabiqin parantos Gusti nempatkeun di akhirat dihusukeun ka jalmi-jalmi pilihan tempat anu ngabagjakeun mugi Gusti ngahirupkeun ka abdi bari syukuran mugi Gusti ngamaotan bari
tarima wa kaislaman sareng mugi ngahudangkeun ti kubur bari salamet tina siksaan pangeran sareng golongan sabikin bijahi tohar rasul jud rabbana bil qabul wahab lana kulla sul rabbis tajib li amin abdi umatna utusan kangjeng nabi akhir zaman nuku Gusti diagungkeun ku tawasul abdi nyuhunkeun nun Gusti mugi narima ku kaagungan rasulna sareng pamugi masihan panyuhunkeun abdi amin atoka rabbi jazil wa kullu filika jamil wa fika amalna tawil fajud ala tabi'in pamasihan Gusti agung padamelan Gusti sae abdi tukang ngarep-ngarep mugi Gusti sing bageran ya Rabbi taqal hinak min pilih malayut famnun bi